ngepung luhur jauh di awan-awan, beber kejantangan tayat karingan, suku marah luas ngejai pamatik mulu, dapat ngegabari hiberna tarik mulu. Saha anu bisa musuhkan mutendangna, gendang jeung tertentang kaya bandingan mana, ditika serap kusuma, kaya karang kasihan leber wawanan. Monika Dadali menopang gagahnya, Kelompok Sophie Indonesia Jaya. Monika Dadali pangkakon caranya, Resepna hiji lukuk sakabeh, hirup sauyunan para pahiri-hiri, silih pikanaha geus bela pati, manuk dadali ngandung lokasi mutia, kesatuna bangsa di negara Indonesia. Mesat ngepung luhur jauh di awan-awan, beber kejantangan bangun tayat karingan, suku marah luas rejang pamatik mulu, dapat ngegabari hiberna tarik mulu. Saha anu bisa musuhkan mutendangna, gendang jeung tertentang kaya bandingan mana, ditika kinder ditika serap kusasama, kaya karang kasihan leber wawanena. Monika Dadali menopang gagahnya, Kelompok Sophie Indonesia Jaya. Monika Dadali pangkakon caranya, Resepna hiji rukun sakabehna, hirup sauyunan para pahiri-hiri, silih